Jaga urang, jaga urang menang. Allahu Akbar. Beres kayak cikohan. Kang Haji. Lah. Aduh, luar biasa ya tanya pang-pang sodat teh munuh. Kang Haji keur ngora teh kitu teh. Aduh, basa nampiling bagong mah kana. Kumaha cing? Tampiling sakali cekuk pae. Henteu akan nulumpat. Aduh, luar biasa jaga urang lah. Ngahibur ieu raja ka urang sanana yeuh nu resep. Akang mah tibubudak teh teh lajak geuleuh teh. Resep. Kana tinju utawa naon? Aduh, da Kang Haji ge jago silat mah geuleuh aja. Ah, jago silat. Gagak lumayung gajah putih jadi apak sih wah gitu. Deh, enak. Demi Allah Kang Haji mah. Percaya. Jelema ngerontok ka dieu cakwa teh punukna di dieu di alana ku Kang Haji mah teh. Alah. Rat. Teh. Ya. Itu lalajuanan. Ayo. Luar biasa jago saya marah lah. Wah, woi. Cing pecakan. Hidup Jago, hidup. Hidup Jago, hidup. Hidup Jago, hidup. Luar biasa, woi. Dihalangan. Tejil banget, he. Dihalangan. Hidup Jago, siapa hidup? Hidup. Hidup Jago, hidup. Hidup Jago. Hidup. Hidup. Hidup Jago. Walah. Cing, ya kumah itu teh. Ngahalangan batur, pasti nikmatnya saya kebelah dinya. Punten Kang Haji ya, damang. Saya namanya teh, Kuring Haji Kohar. Oh, Kang Haji. Haji Kohar, Haji Biru. Nah, punten ya. Iya, ngiring diri ya. Aduh, hebat yang ketahui. Cing. Nah, ini teh. Merong kain bari jeung seuri teungeunah aing. Naon, Gon? Dumeh aing butak. Ya. Kaisinan. Ulah bisi jadi pasea jeung. Ulah, baik kitu-kitu wae. Tos lami Kang Haji nonton? Wah, lami jeung dikawit Kang Haji mah. Teu rireun unggal dinten. Teu rireun jeung. Bisa mingguan di studio manehna. Alhamdulillah. Nume mulih kamari Haji teh. Bos, bubuh lah Kang mah. Kang Haji mah tahun hareup ke maju ka itu deui. Ka mana ka Jakarta. Oh. Ka Haji naon teh. Ka Haji Sarin. Nuhun Kang Haji ah. Tahun sabaraha ka Mekah teh? Aya 5 tahun ka pengkeur mun hiji. Oh, 5 tahun ka pengkeur atuh teu acan eta pangintenya. Keur musim panas Kang Haji mah ditu. Gitu ulah demi Allah jeung musim panas di urang mah panas dengan ukur nepi ka 32 derajat celcius tapi di Arab mah jang di mana geus musim panas masyaallah wah 45 derajat celcius walah gitu Kang Haji wah demi Allah jeung tapi ngeunahna musim panas di Arab mah jang ngeunah teh nah nok teh teu kudu digoreng dituna we na keusik asak sanes asak jang kajejek onta demi Allah sikat penyegera baik kan deureun ya teh kajejek sikat penyegera katipu sia tukang nipu katipu ka Bandungan we Kang lauk asin jang teu kudu dibeuleum ditu mah tuna we na luhur batu asak ku ucing ya
Kira ku aing kudu ngamuk di dieu. Kakaraka gegodeg di jalma ieu. Aduh. Di mana-mana ge aya we. Jang ya. Priyogi korma ngora di akang aya. Demi Allah Kang Haji mah mere geuri di nya. Korma ngora jang. Nya ngora kene, ngora kene. Ah demi Allah ya. Regra. Adia. Anu leras. Wah demi Allah ya. Lima kali sebeutik demi Allah. Haji nepi ka kieu. Haji. Roy nepi ka kitu. Aya di akang, aya di akang. Di akang aya kene. Itu oh Priyogi Mereji. Ngan di ditu mau korma ngora di akang mah ngaranna genti, jambe ngora. Haji, assalamualaikum ah. Kumaha di dieu ge ayeuna maot nyere ka puhuk anu satungtungna keun hirup teh. Kabae, ayeuna mah kajeng kabeuli mio. Perhiasan renceum ayeuna mah boga HP BlackBerry. Layar tangan sentuh. Kulit ayeuna mah bodas mah awak. Layar sentuh aing teu canggih. Sagala kasorang ayeuna mah bodas tadi. Jauh keun jeruk keur budak mah manehna. Jauh. Da rumah sa keur budak teh aing mah heeh, yang sarah. Yang sarah di budak. Prihatin teu leuleutik atawa umur naon? Keur dikandung ku hindung 3 bulan teh bapa teh cenah geus maot baheula teh. Nggak beca, dan maksudnya bapak saya kata berak bemo. Eta di pasar babatan. Iya. Dosa tahun inung nu maot. Jadi yatim piatu. Yang boga duit teh aing make jeung ini ka parapatan. Parapatan Sudirman dari dinya. Oh, di dinya lampu merah aya mobil aing meunang duit teh tina lampu merah aing teh. Sakalian lampu merah mobil depan areureun di dinya aing teh ngamen. Ngamen bari ngalah sopir. Bari ngalah dukeun bari bojim kitu mah. Pantes. Dukemun ka ditiran. Sakara meunang duit. Balik sorangan umur 8 taun teh. Geus geus aprak-aprakan 8 taun di dalam aya nu ngagusur kana rea. Sisir rea aing harita diperkosa. Mata aing nempok rea gebeg. Trauma umur 8 taun teh aing teh geus blong. Geus ulah parawana. Tos tidak ada apa-apa. Udah polos. Umur 15 taun sapeuting teh kulimaan. Supiran. Supiran kot beuteutnya. Aing teh kurari. Tong sok tenang tuding ya sudah angkot kalau mah teu ada. Kumaha mun teu kana heun? Kan teu make mata ngomong teh. Ada da di bawana kana angkot. Penumpang, penumpang kana angkot mun geusur aing teh. Ada jangan ini salah satu wae kan. Dari geus kitu kumaha teh? Malah umur 20 tahun ka dieu mah jadi tibalik jadi aing nu sok merkosa ka barudak. Kira katumanan. Kira katumanan aya da eta we eueun nu merkosa tilu poe keur pi ka jangar. Lamun ngaroko mah kasaduan. Tah ayeuna teh aing teh keur jangar ieu teh. Nepi ka digawe ka Singapura beunang sataun. Wah, jadi teh gawe nya ka ditu. Tuluy ka Saudi Arabia ka Jeddah, Jeddah. Jeddah. Kecamatan Anir ditu. Oh iya, oh we Laut Merah. Aduh, pengalaman. Di Jeddah mah aya air mancur nu tarik teuing ka luhur. Nempo we sepeda Nabi Adam. Dina trotoar ning. Sepeda Nabi Adam beuli gede teh. Lain boga sempat mikir aing teh tiba retor teh kaeun sareng kapikiran. Boga sempat Nabi Adam teh keur sorangan mun mah teh. Heeh. Boga sepeda saha nu yeun panang rek. Saha beureun nu yeun panang.
teh kucing. Beuri di dengeng teh. Di zaman baheula mah tuna caraya bengkel. Dina tarik-tarik di mata. Sadurang kereneng. Ari kucing tarik-tarik di mata. Tukang diperkosa, tukang merkosa. Tawa ini gawe di Arab teh. Diperkosa di ditu. Ampun, tukang Arab. Lah kumaha lagi? Waktu riwayat teh kumaha ke diperkosa atuh. Dari ditu mah geuningan teu leupas di cadar. Cadar. Heeh, da urang teh kudu adaptasi. Budayana kitu. Urang ka itu kudu make cadar. Panone nu ka deuleuteungan mah. Manehna mah ka dieu tara make ikat. Darah. Bangsa urang oge geus gengsi geuning make pangsi make ikat teh padahal nu urang teh. Budaya urang. Budaya urang. Pakaian kitu teh. Oh, cenah lamun maneh teu make jilbab, dina lamun teu make cadar eta teh islami. Ah, da si Firaun geus sarua make kitu baheula teh make gamis. Make gamis anger we. Angger eh kalakuan mah jahat, dalem soha baju kejahatan hate. Oh, terjadi ukuran begitu mah hate. Nyaji, sumuhun teh. Wae tadi harap aing hayu nungan teh. Naon? Tadi itu mah can boga pamajikan geus kolot oge. Eh, geus umur 40 tapi pengusaha. Lain pengusaha digawena teh di Pertamina. Pertamina. Raja Minyak. Heeh, aya aing teh keur bubuhan ai rarasaan teh gunungan teh tos angkat. Aduh. Boro-boro gadal cadar teh dibuka. Rasa mane usaha hari baju kaos jeung rok. Lepel aing teh. Gojrot, gojrot. Aing brai teh panto dibukakeun ku dunungan aing mun asa dibentar gelap tengah poe ereng-erengan. Oh, da loba bejana geuningnya aya teh kawe itu mah disiksa, disiksa. Aya nu distrika. Nyampurkeun ka aing bari molotot ku rumasa aing ayeuna di paehan teh. Pada teu make. Jangan keneh ka Gusti. Pada katinggal orat. Oh, eta lumayan eta cadar dibuka boga dosana teh. Nada aing nyampurkeun dirik-dik teh aing dibawa ka imah langsung ka kamar amuing geuprak dina kasur anu ngemplat teh geuning anu make per maneh heeh ngadeg-deg aing dibubuhkeun dina spring bed teh ampul-ampulan eta mah godomang leungeunna teh kaos aing teh dibuka ku manehna Allah rok di porosotkeun. Kuing. BH di dudut. Calana jero di gunting. Gabruk teh deuleu. Aing digaleng. Eh, Gusti, tepi ka indah. Di perkosaan teh batur mah nyari hate, aduh. Ieu mah indah. Nyari tenginah kumaha 2 tahun aing teh mangi da sarua jeung si anak Juan aing oge. Sarua aing mangi sungguh. Sarua normal bareja. Urang dieu malah teu aso. Bohong boga gerakan itu gerakan dieu teh urang itu mah asli. Asli makanya aya gerakan kerecek marmot. Ajul gedang. Santok bobo geledog reyon. Wah. Gunung rugrug. Da kumaha gunung rugrug? Gerakan gunung rugrug teh tina spring bed teh aing ngabulutuk ka handap teu lesot-lesot. Heeh, gantel we aing. Dilawan we ku aing ku greyem nilem. Ngajengkang tadi kitu kan mana. Ajar ku teh toyib, toyib. Ari toyib naon uing teh nyaho bahasa Sunda nama hese asup toyib teh ah ka mana karek bisa goblok ngomong teh
tauhid namanya eta lain patung menang jelema eta mah karya karya tapi patung nu mana ari patung diharamkeun teh asli namanya eta kurang dahar beuki nginum beuki udud beuki ai digawe muh ai pangabutuh gede pangabutuh gede tanu kitu teh matung tanu kitu nu di pekrek teh oh teh di mana kana kitu datang rezeki teh da mah nu lagrak di luar langit iya bener pek asep pengusaha keripik mah eci leres ngeureuyeuh nikeureuh sanajan bari pateuh gunung oge geuning teu burung di sana pun mumuncangan sumuhun amin. Tinggali kahanap pageur seueur keneh fakir miskin seueur keneh rana jompo fakir miskin. Wayahna di mana hidep meunang bati 1 juta teh 2,5% geuwat bikeun. Kira 25.000 teh nyari sumuhun eta teh tolak bahla. Tolak bahla. Bahla bikeun nama hadirin. Tah kitu aji leres mimi. Sajabana ti sedekah jariah teh nyari. Leres. Pes gede dengan kehadiran kasih beli didoakan ku bibi hidup cingujur ulah lali hormat tuang ibu tuang rama eta anu ngagedekeun hidup eta anu ngadongakeun hidup nepi ka jadi kitu ayeuna laras laras bibi upami kagungan putra engke hidup pek sakolakeun anu junun pasantrenkeun nya ka eta realisasi tina marhabaan teh lain dari riungan wae nguah tumpeng ai marhabaan teh oh eta pek tuluykeun abeh nguah tapi realisasi nasinya eta imah ngabagiakeun budak teh manian susuan dah bere barang hakan ku rejeki nu halal kesana gede sakolakeun nyai sakolakeun pasantrenkeun ta eta aslina marhaba sumuhun eta si orang balik dari kaibur ramana. Aji kulan aja. Bukti na aji na aji na aku berhasil na tina kiripik kiranya. Kiripik kiripik sampe. Aji na bisa nanggap wayang boleh. Kau umuran kene kubibi. Kubibi bisa ngahibur. Ia tak ngelestarikan seni tradisi. Laras. Aji seni tradisi teh teh akar budaya nasional. Laras. Ada. Ayeuna teh nanggap wayangnya ahmi deudeuh kana seni tradisi. Wayang golek khususna leres tapi keun nakis budaya-budaya deungeun di luar nagara. Katenang pikeun nyari da lamun eta kiripik capna lain mah eci lain disarekan. Da investor asing mah usaha diurang dina bungkus permen teh Doraemon, Power Ranger. Jadi budaya-budaya deungeun dibawa ka dieu. Ka dieu, ai budaya urang di area-area. Budaya teu teu bisa adaptasi jeung budaya di urang ka hayang teh atuh dina bungkus-bungkus permen atawa dina black kurupuk, gambar cepot. Gambar cepot gambar. Anoman gagak kaca da boga di urang heeh. Boga budaya. Heeh. Ari ka hayang mah kitu. Gambar-gambar semar atuh dina sukro teu mun. Eta loba nu ngaharamkeun mah. Wayang teh cenah haram dah heueuh atuh bener wayang mah haram cobaan leleg-leg. Samua teu melag da ti korok. Jadi eta jelema montong kerdil otak teh ah. Kudu Islam teh jemar. Jemar sira pinter sira jemar. Tah kitu ayeuna. Sumuhun bibi nuhun. Didoakeun hidep ka geulis pengusaha keripik kasep. Kang langkung nyebar deui nya. Ya Kang Dimas Ginanjar. Kang Dimas Ginanjar. Leres. Sareng si Nengna. Sareng Darwana. Dinoakeun ku bibi nya. Sumuhun jeung tepang ka Bapak Lurah. Tenan. Nya. Kepala kelurahan di dieu. Leres. Nganuhunkeun ye ka Bapak Walikota, Bapak Dadar Rosada. Ya. Bejana rek nyalonkeun gubernur. Sumuhun rek partos kula. Oh, dinoakeun we cing hasil. Amin. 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 Hah? Amin, mudah-mudahan weh. Oh, saha we rek nyalon gubernur doakeun we. Doakeun. Sanajan aya 100 ogé didoakeun we. Doakeun. Cing mareunang. Oh, teu mungkin ari meunang kabeh mah. Naon? Calon gubernur teu mungkin. Aing mah noa agama dengekeun aing mah. Agama kumaha? Kabeh cing meunang ridho Allah. Oh, eta teh. Aing ngaran
ngartos ayeuna mah. Ya mana jodon lain teh. Tadina. Kitu ayeuna. Oh, sumuhun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya aya jelema dipuji ambek. Eh, manya kok dipuji tapi ambek. Aya ada jelema nu dipuji ambek. Cing dongengkeun aya. Mun mah bedong. Oh, ngomongkeun atuh wali aya mah. Apan di Jawa Barat ke Sumatera teh numpak kapal? Nyanya kapal feri di Merak, kapal Kauhuni. Kapal Kauhuni. Di tengah laut tamuatan teh ka luar teh. Ka luar yang teh pemandangan. Heeh. Yo, di sisi kapal teh nempok pemandangan laut. Pemandangan namanya ngajajar. Kuring ngajajar kitu ai jerit teh eta awewe, ngajerit. Tulung, cing goreng kantong narang-rang ke laut. Kana ke laut. Mangkani minyak kantong teh emas 100 gram. Duit 2 juta. Surat-surat penting. Tak. Surat-surat tanah. Bro. Tulung. Nyokotkan kantong kuring bapak-bapak, ibu-ibu tinggal narang-rang ke laut. Beri mewel. Saha nu rek nulungan geura sok ka laut sesorok kojor. Beureut kojor mah. Tapi aya eta aki-aki juga jeung jebur. Aki-aki wanian, wanian. Pocok, pocok. Karawe kabeneran kantongna teh. Oh, wah kudu boga eta teh ku pagawe kapal teh alungan tambang. Beung. Lempeng muntang kana ka ieu kana tambang. Pada lari kalau pada menyang kalau gue selamat gue. Alhamdulillah. Teh teh mah jelema. Surah. Hidup aki hidup. Aki cenah boga emas euy. Boga duit teh buruhan euy. Hidup aki. Lain atau eta aki-aki kalah naon? Asup ka jero kapal nyopot kantong. Tina jero kantongnya nyopot bedong. Ucang-ucang ieu. Saha anjing jadi nunyundrukeun aing tadi. Si areng aya nunyundrukeun. Si areng lain nulungan aya nunyundrukeun. Soak mun aya euy. Lain rek si areng lain wanian. Heeh. Rupanya eta aki-aki dege-dege molotot. Soak. Lah. Lah dicecep euy. Lah usaha kan. Ku Pak Dimas. Pak Dimas Ginanjar. Pak Dimas Ginanjar nuhun Pak Dimas ku. Kasayanana. Para teu nyecep ye lumayan keur meuli bensin nya. Oh, sumuhun. Patrok-patrok kadun jejak keluhur anu geus rodu. Bagja pisan Pak Dimas bagir ye. Ih, cacak anom kene kan. Geus bagir kitu. Abah Jafar ngintun rokok. Abah, Abah Jafar. Alhamdulillah nuhun. Tuh ya, ini sungguh samat mu. Presiden, mau coba ngalok, mau salang. Ayo nak cari penting macam. Cari kaya kemang raja Raja Abah Jafar. Song. Oh, kira 50,000. Mata simul. Simul kumariak. Mata kurang pek, gerai. Minang nyamat ke alok. Oh, lumayan pitulung gede. Jalan-jalan. Hah? Ya. Sok, nyamat mah dek Rohman, dek Rohim, Jabar, Kohar, Mali, Kudus. Ya. Gimana we rezeki mah? Dari itu teh gaib dan ngaliwatan media urang. Sumuh, ngaliwatan jalmi, ngaliwatan jelema deui heuh. Benar. Dulur jeung sagala. Teu cenah ngobrol. Lain sekelompok dong yang nak kang mekan. Oh, yang di kota ini ni. Oh, di pusat daya kang ini. Pusat daya. Sa, sawo naga di tukangan pasar baru itu. Alah. Eh, ini di relay. Relay kukurmu radio. Ku radio Kosmo. Kosmo. Alah, guru jeung ngadangukeun atuh ieu ka penggerak kembogemar Radio Kosmo. Ya. Nunuju manco pangéta ngadangukeun dina radio na sewang-sewang. Laras. Dan di acara ieu teh geuning
live on air di Radio Cosmo 101,9 FM. Aduh, enak-enak lagunya. Alah, dulu aja nih kan tugas di Radio Cosmo. Cosmo Batubara. Eta mah tiras menteri. Osmas, teman. Alah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kan? Hei. Eta ngiring bela sungkawa ke Ramana Pak Haji Sidik ngantunkan kemari Senin kan. Ramana Pak Haji Sidik ngantunkan. Oh, innalillahi. Pak Haji Halim. Pak Haji Halim nantinya. Oh, Pak Haji Halim. Baraya-baraya dewe kesti hula kebaik ada yang turut-turutkan saling berganti di Tansanayan tak kemari. Moga-moga weh kakula warga nanti gantung kenana cinta bah gitu nya. Amin. Ya, cingregreg. Kula wargi Pak Haji Sidik. Kena ada bakal katuturkan bicara raja. Ya. Ya. Pusir dayuh katanya Desa Anir. Oh, Anir. Alhamdulillah masih kene etanya Bapak pada dakene nya wali kotanya. Nya itu lagi mau wali kota kan. Lah, panjang umur pada dah. Panjang jabatanana. Naik jabatanana. Amin. Sebatang ke lapang babatan atau tempat jualan. Ieu teh nya atuh akan Pasar Baru di mana-mana? Eta hari ini nyata, petar. Di orang kene, hari ngarang teh Pasar Baru, sebetulnya punggu Pasar Hubu. Cuma. Tapi orang kurek diganti. Alah. Taka sawarna eta. Oh, dia sok jajan, dia boleh bulan baru mulai kadu. Kadu, ya. Oh, rasa eta baru lulus kene di nyamu. Oh, alah. Sami juga bikin sok jajan kan? Nah, Sami bikin sok jajan. Tadinya stasiun ya. Orang lahat. Tapi bikin sok jajan. Tadinya syaritem ya. Tempat jajan. Nah, jatuh pang rebab, sorry. Ingat-ingat di stasiun, hari itu dicarekan. Dicarekan usaha, kan kena. Pegawai di dunia stasiun. Dicarekan, hirupnya. Dicarekan, goblok, dengekan di stasiun. Dengekan, kronologisnya. Naon. Oh, ada yang dianyaran ke kota, tuh. Oh. Jalan kereta api, dikenanya ke beranak. Nanya ke naon. Pak, dupi kereta api ke Surabaya, jam jemarah. Jok. Oke, cina jam 12. Tapi eta sih jalur ke Solo. Oh, oke jam 12 cina dah. Jalur eta. Tapi ke Jakarta. Tangke cina sama jam 3. Yo dupi anu ke Sukabumi. Oke, cina jam 1. Ai mana ka mana? Munte sih jalur mau dimontas. Sieun katabrak ku dina ini. Abang tara ka kota. Ada dari ngajilan ya bukan nanya ke bola gitu. Dari lebar atuh jalan kereta pemerintah leles apa. Bingung eta mah aing kereta api mikir nepi ka buta aing. Baha. Eta kereta api nepi ka cepet gitu. Oh. Cacak corona ngomong mun nangtung banyak. Ngomong mun nangtung mah mikir gitu. Banyak cerita si nangtung. Lain saku majangkung lah. Kata rumah gelas ya si sireng. Lain di lap nanti pulauan baru. Lain di lap nanti di kebut-kebut. Satu kubu kereta api ke kebut di situ teh cocok. Nanyakan nanti masinis nanti. Ayah nau di rumah. Cik tukang banret jawabnya. Kemarin kena kacang sampo dua diri. Kalau buat ini amat nak si anjing aje. Kalau buih tidak itu kan. Baru kadang buih. Mana dah kadang bisa kejadian. Lain lomba dok yang lepas biasa. Tadi dia alun-alun. Kau nak aja alun-alun? Pan dan kepada larang deh. Sebelum pak Damri. Mas kota. Damrinya mengaku. Kumaha mahak itu kan? Ayah itu dari kepada larang, pejabat pangeran. Nanti bukan duit pisang sebenarnya. Bos, tekanan damri.
Tong boro anu diuk nu nangtung oge pasadak-sadak kapinu. Banten teh. Teh sajalajar nih di tentang beri muntangnya. Direm teh rob karuk. Rob karuk. Digas ke Jepang. Mengkolnya kali itu nih reok. Bobo we dipake kasempetan ku copet. Oh, copet. Kabeneran copet teh awewena. Awewe ieu mah jadi copet. Ayo lamun teu kapala awewe. Teu rusuh teh kana saku aing. Ditukangeun aing pisan eta copet awewena. Yo susu pe kana saku teh nyaho, saku aing patos. Teu make kolor ongko aing teh. Jokep teh kana bobogaan aing. Eta ge kadenge bae teh. Nah, cenah HP teh hipung. Ejek patungna suang. Nah, cenah HP teh dipencet teh ngalawan. Ya kudu ngawat gini ya gitu. Tidak kitu nih. Mending aja hejeun ning sopis. Tidak tunggu. Eta mah pageuh nyekel kana bobogaan aing. Terus-terus direret teh ku aing awewe jeung. Leungeuna dempet ku aing sok sia. Mun dicarawok teh copet ku aing, mending cook. Atuh bobo we aing teh kapan lalang teh peler kieu. Tapi kaya saya turun ayo, lelah syukur. Genah we kan tapi kapan lelah lagi. Kita kali ayo numpang mobil yang paling jendamri serenge. Ingat kak, ingat teteh memori karena kawak kita jadian. Alah, rupa-rupanya. Aduh, digawai di Mekah, ya? Ayah, saya balik di Mekah. Balik di Arab. Balik di Arab, betul TKI. Oh, jadi... Lelaki, ya, mah. Oh, lelaki. Diri itu nanti jadi supir. Supir, menarikan onta. Balik mun kalau umurna geus 2 taun mah imah nenggam di kampung. Oh, nenggam. Atau pamajikan teh salaki balik. Dangdang sateu keur kebek. Ulah malu meresono 2 taun kitu. Kadengeun teh ku bangsat. Meunang beja eta bangsat jeung si anu balik ti Arab pasti bawa duit gede. Wah, kita mengintip di kejauhan. Ngintip keluar nah pasti merandi nanti ke pancuran. Ke pancuran karena jauh. Nah, beneran nanti ya, balik nanti balik di Arab nanti yang pemajikan anak ke pancuran mana yang lupa abus ke ima. Oh, ke kamar. Lu bedol-bedol lo mari. Maksudnya mana mau duit real teh. Ya. Lu ngebedol-bedol gitu nunggu ke ima darah rata nanti cai. Hampir ke pergo. Dek lompat keluar ke pasti ke pergo. Wapil kurang tebang sasin kapangin jeng gumpur jeng naon kabeneran ne pitulung pangeran kapang saki ayah ne nempo di luhur ayah lawang para do tereker kejulung blus cici nge di para tekad na te dimana ke CS ayin dek turun turun kemaksuda ayin nubalik ti Arab lain ees kasono kapamajikan atu ter gatri. Oh, 2 tahun gitu. Oh, 2 tahun gitu terpanggil di jam 8 nepi ke jam 12 teureun-eureun. Eta bangsa tiluhu itu si goblok. Ya hehes na itu. Beureun heula sabeudeung. Ngaroko heula teu nyingka sisihe dinya. Geur deuih. Mesti ke jam 3 subuh teureun-eureun. Latrik yang pemajikan, sono, mana? Kita bangsat, yang ngisi, yang gigi. Tidak HHS, nak, ya si goblok, si setan. Kami tahu, goblok. Jam 4, anger kene, gawe kene.
keur mah kabita ongkong si bangsa. Nerian ciduh we luhur. Nerian pereureun ngabraju. Eta mah tibatan eureun kalah kieu teh. Nu bali ti Arab ka pamajikanana ngusapan kana sarangna. Lah kumaha teh? Deuneung. Teu panggih 2 taun teh jeung akang nepi ka ulenan kieu. Bangsa segera mah abab pertama gak ada ingin ngomong gitu bakat ibu amok papa nekat tabrak gue kasok-kasok yang penting boleh ngomong ke sekalian kalapaan anjing boleh ngomong gitu lupa kalupa boleh gitu segera wakan cengekan anjing. Make kiripik aja. Harus bangsat apa? Mun aya kene bangsat bare duit kan. Hiburannya. Keur bae da kana. Yang penting urang mah hiburan. Kalau ka hiburan. Udah orang Cina mah gitu dongeng teh carawoka. Carawoka. Seningna teh eta mah. Ari teh carawoka teh ngene eung teh kajadian. Oh, mah. Tapi aya dongeng nu teu rame. Aya kitu kan. Mun urang mah tong didongengkeun eta rame mah yeuh. Nu aing sih kumaha? Alah sebel aing ngadengeun dongeng teu rame. Aya kakaraeun mah teh dongeng teu rame cing. Teu pirang ngadongengna teh kieu. Kumaha teh dongengna teh hayang apa? Nini-nini. Heeh. Tengah puting lapar. Heeh. Lu yang ngeliwat kuna ngerti sorangan. Ya. Itu si Asya kedewak dahar. Ya. Yang dahar asin murenan cucukna murenan sekedele. Ya, terus. Untuk rata tak kasura. Ya. Terus. Kepot gegep. Terus. Cucuk, cucuk. Pedal tadi capit ku gegep. Ya. Terus. Benang we. Ya, ah, sakitu dong yang namanya cerame. Mung kenapa tuh di dong itu yang cerame namanya. Goblok tina naona. Eh, kabar yang dong ini dari takut. Kira-kira. Ya, amburah ya. Kepala tanda hiburan. Rampes. Ya, nah.
Apa kena siap kapi jemawan?
Supir taksi mau bilang kopi cuma ah cucu gengsi ah kemana cara aku ngomong lain si telepon kamu nawain yang ngomong asal terpelat yang ngomong geningan ya satepang di kaulate kokolot anu ayah di leweng anu asa kuliwak deui anu dina dengan ayana ngarasa kagiridik ku jalma-jalma di tiap-tiap madhab kulon wetan hidup kaler dina dadatar dina gawir tararapa nyaita 7 miliar harta karun jadinya terupa-rupa nyaita pusaka jaya kamulian di bejaan teku kaulah kalah wararamah ayo norek maehan wae aya. Rupi-rupi jami teu teteh. Aya nu musir wae aya. Padahal kaula teh nya kamaranehna ulah nepi ka nyiksa awak kodé kitu. Aya nu mere dahareun wae satuduhkeun di mana pusaka teh da kaula teh cenah manuk dari dieu. Ya, mati nu halal atuh. Teh, mun aya dalem
nyuk itu hukena bisi jadi kulit, jadi daging, jadi sungsung, jadi balung, jadi bakal pengawasa. Jadi getih ujang teh, daging ujang teh, ladang tina haram, netenya apa anak secara terlangsung, kata teh diracun apa? Dinular. Wong tua gawe wewitan, wong nom dan malakoni, sehingga korot anunya kegorengan, anak hincu, anu bakal hukah-hukahkan dengan jurang ketungaran. Tapi benar, tapi habis. Eli, apa? Mana yang kaya berkolau sih? Mereka! Apa? Aing teh ditanya siap si teh nyatu. Nya oke kadang-kadang nyilakakeun abah ulah kajebak abah. Asa jebakan ka sihir abah teh. Tapi harus budak pisolehkeun. Ka sihir kumaha? Abah teh jiwaraga teh ka sihir. Ka usah korot teh. Abah ulah yang mendengarkan dongeng di bapak kiai. Abang, yang motor, abang. Ah, iya. Lain-lain.
17 tahun kakara yang kudu bisa heula tuluy kudu boga SIM. Boga duit di mana aing keur make ieu nya tuh geus eh. Buru-buru apa? Buru-buru puku da motor ti kiripi. Tidak ada duit. Pak, ini di, Pak. Coba, Kak, kalau tidak ingin. Tidak boleh keluar muka. Apa, buru, apa? Eh? Nah, tete siap merucut karena tolong aing. Naon, tete? Kita tadi, ayang motor, ayang modal. Ayang modal, budak semuanya. Nah, itu nyebut kiribit, goblok, tete. Iya, buatan kuih, kiribit. Nyalingi, ada bawa motor, bawa kunci. Aisyah, naon ada panu sih? Mana naon ada panu? Guruna, hah? Guruna? Ya, ber. Saya menjeng duit ke ibrom. Iya. Oi. Wah, ribusi kita semua. Adi uli, neng mah. Hanya kau yang kebelak duit oke. Oi. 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 Anir. Ada. Buat gerakan timbangan aja. Lempeng kata
daripada sumah setan. Karaos. Ada. Boleh. Aji gelapak. Cerita
ngaji mah gugup mun kana harita. Di Madinah. Demi Allah, sebetan. Ngas gugup ceuri dirinya. Ceuri boten. Aja geroy ngaji. Waktu kamu kasih termusim panas lah panas nak lebih ke 45 derajat Celsius. Wah, gitu panas jauh sangat. Kamu tu pakai senal, mah lempang di nak bersih gitu teh, coplok tak kulit suku teh, panas panas nak. Itu loh iloh aja mulut. Ngan genah na musim panas teh genah na teh. Ngegoreng nop nop teu perlu digoreng. Teh, teu perlu meuli minyak. Teu perlu meuli minyak. Tunda we dina keusi ruangan we nop teh. Asa ka jejeg. Saeta genah na jarab. Aya gelo mah. Nahur sari jang ustad pada batu teh tilu tah ieu batu teko eusian saya atah di dinya teu kudu make seumeut ditah eureun teh ditona we di dinya teu usim panas mah asa bah kada konta lauk asin teu kudu digoreng tuna leuhur batu asah ku ucing eta ucing aya wae jarak ge aya ucing geus tak buru-buru yang usaha ka tanah suci jarlo hayu Kang Haji taun sabaraha ka dunya sakitarnya Kang Haji ka ituna ka bekas taun sabaraha rita teh insyaallah taun payun dirinya teh suci mulai mulai nama sana sebab tanah pura mereka hari tak tega ngaji mau kata tanah abang yang kata tanah longsor mereka mau ke yang pakai kopi haji oh ada segeri cara di pasar baru ke rombak bebas pasar baru sana itu sahab nak orang dia baru tuh.